Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring pun pahmi paharuropi dina pangajaran bahasa Sunda. Laungan dinten ayeuna, hayu urang sami-sami pedar materi ngeunaan panumbu catur. Sate acana aya nu tos kuninga naon ari panumbu catur teh? Pamita acan hayu urang sami-sami diajar dina laungan dinten ayeuna. Kukituna, mangga tataharkeun sagala rupi anu sakirana dipriyogikeun dina proses pangajaran. Kumaha? Atos saya ga? Pami atos, mangga hayu urang kawita. Upama ditilik tina jenis kagiatanana, panata acara teh aya dua rupa. Nyaeta nu kahiji panata acara dina hiji acara. Umumna disebut protokol atawa MC atawa Master of Ceremony tea. Tah anu kadua nyaeta aya panata acara dina sawala, rapat, jeung sajabana. Tah ieu mah biasana disebut panumbu catur atanapi moderator tea. Janten antawis MC atanapi panumbu catur atau moderator teh dibentenkeun ngalangkungan jenis kagiatanana. Kada diemut nalika mimpin hiji sawala atau rapat eta disebut panumbu catur atau moderator, tapi upami acara-acara sapertos ulang tahun, acara pembukaan sareng sanes kantena eta tiasa disebat oge MC. Kiwari mah panata acara atau protokol atau MC atau presenter teh geus jadi profesi anu bisa diandalkeun. Tapi eta oge upamanya nya neuleumanana. Jadi MC dina acara resmi seperti acara Agustusan anu diluuhan ku kepala desa, ku kepala camat gitunya, tangtu beda jeung jadi MC atau presenter dina acara resmi seperti hiburan. Tapi sok sanajan kitu ari dina enas-enasna mah meh daya bedana. Tah aya sawatara hal anu kudu dipalire upama urang hayang jadi MC atau presenter anu hade. Sawatara hal anu kudu dipalire upama hayang jadi MC atau presenter anu hade teh diantarana nu kahiji aya vokal. Anu dimaksud vokal di dieu teh nyaeta sora anu mangrupa modal utama pikeun MC mah. Vokalna kudu bentes, tur kudu buleud sarta kudu tetela kadengena. Sangkan urang boga sora anu hade keur nge-MC-an, perlu latihan vokal anu intensif. Komo lamun sorana agem atawa halimpu mah. Anu kadua nyaeta aya lentong jeung wirahma. Bu ari lentong teh naonnya? Ari lentong dina bahasa Indonesia mah sami sareng tekanan suara atawa intonasi. Sedangkan wirahma samina sareng irama. Lentong jeung wirahma teh kudu merenah. Henteu teugeg, henteu dialeu-aleu teuing deui. Henteu gancang teuing sarta henteu ancad laer. Lamun ngagunakeun basa Sunda, tangtu we lentong jeung wirahmana oge kudu nyunda. Anu katilu nyaeta pangaweruh anu jembar. Dina bahasa Indonesia pangaweruh teh sami sareng pengetahuan, sedangkan ari jembar teh nyaeta luas. MC oge perlu mibanda pangaweruh anu jembar, utamana mah ngeunaan materi acara anu di MC-anana, katut anu rek ngeusian eta acara. Boh jelemana, boh kasenianana, atawa hal-hal sejena. Anu kaopat nyaeta ngareka basa. MC oge kudu pinter ngareka basa pikeun jadi bumbu pangirut anu ngadengekeunana. Anu matak, MC kudu mibanda kabeungharan kecap anu euyeub sarta hadena mah bisa ngareka basa anu orisinil. Anu kalima, surti. Anu dimaksud surti di dieu nyaeta bisa ngabade kahayang pamiarsa. Anu matak samemeh nga-MC-an teh kudu nyaho heula medan anu disanghareupanana. Jadi MC dina acara anu dihadiran ku pejabat tangtu beda jeung jadi MC dina acara barudak sakola jeung sajabana. Anu kagenep nyaeta sikep anu hade. Anu dimaksud sikep di dieu teh nyaeta ngawangku tata krama, paroman, jeung gerak-gerik liana.
Tangtu we kudu diluyukeun jeung acara anu di MC-anana. Sikap MC dina acara resmi tangtu moal sarua jeung sikap MC dina acara hiburan. MC dina pagelaran tembang Sunda tangtu henteu kudu motah seperti MC dina pagelaran dangdut atawa pagelaran musik rock. Kitu deui jeung pakaian atawa kostum anu dipakena kudu diluyukeun jeung acara anu di MC-anana. Anu pamungkas atawa anu katujuh nyaeta mibanda rasa humor. MC anu hade biasana mibanda sense of humor atawa rasa humor anu luhur. Utama nama dina acara pintonan-pintonan anu sipatna hiburan. Sanajan lain bodor sarta teu kudu ngabodor, rasa humor teh penting pikeun ngahirupkeun suasana, nepi ka suasana teh karasa hegar. Tah upama tadi urang geus medar ngeunaan MC atanapi presenter, ayeuna urang ngabahas atanapi medar ngeunaan panumbu catur. Tah samemeh ngamimitian pedaran, aya sawatara istilah anu kudu dipikawanoh. Anu kahiji aya istilah panumbu catur, minangka sasaruaan tina moderator. Anu kadua aya girang serat, dina sawala jeung ceramah, ieu istilah teh gaganti pikeun notulen. Anu katilu aya pangjejer nyaeta anu ngajejeran, anu nepikeun atawa ngaguar pasoalan dina sawala, minangka sasaruaan tina penyaji makalah, pemakalah atawa narasumber. Tangtu bae sawala moal jalan upama eueuh istilah pamilon. Ari pamilon teh sasaruaan tina peserta kitunya dina konteks sawala nyaeta anu milu kana eta sawala. Tah ari panumbu catur teh mun dina bahasa Indonesia mah sami sareng moderator. Cek Kamus Besar Bahasa Indonesia atanapi KBBI, moderator teh nyaeta jalma anu jadi panengah atawa pingpinan sidang, rapat atawa diskusi. Anu ngajejeran masalah diskusi atawa ngatur padungdengan. Ku hal eta, panumbu catur teh kudu bisa ngontrol jalana diskusi atawa rapat, sangkan henteu ngalantur ka mana karep atawa henteu jadi papaseaan. Ta eta pentingna peran panumbu catur. Tina masing-masing istilah anu geus diebrehkeun, eta istilah-istilah teh masing-masing miboga pancen jeung kawajiban anu tangtu. Upamana panumbu catur miboga pancen anu kahiji nyaeta nyebutkeun jejer jeung pasoalan anu rek disawalakeun. Anu kadua nyebutkeun pangjejer katut ka sang tukangna atawa latar belakang. Utamana anu luyu jeung jejer anu rek disawalakeun. Anu katilu nyaeta ngatur lumangsungna sawala kalawan tandes, komaraan, bari tetep ngajenan ka pamilon sawala. Anu kaopat nyaeta ngatur saha anu nyarita, sangkan sawala lumangsung kalawan tartib. Anu kalima nyaeta nangtukeun waktu sawala, sarta anu kagenep nyaeta muka jeung mungkas sawala. Tah ayeuna aya tugas jeung kawajiban tina girang serat. Girang serat miboga pancen anu kahiji nyaeta nyatetkeun peun-peun atawa poin-poin penting anu ditepikeun ku pangjejer. Anu kadua nyatetkeun pamilon anu nanyakeun, nepikeun pamadegan atawa kamandang dina sesi tanya jawab. Anu katilu nyaeta nyatetkeun eusi pertanyaan, sawangan, atawa kamandang pamilon anu ditepikeun dina sesi tanya jawab. Anu terakhir nyaeta nyieun resume atawa kacindekan tina hasil sawala. Tah ieu sawatara pancen atawa kawajiban pangjejer. Di antarana nu kahiji nyieun makalah eta oge upama dipenta ku panata calagara. Panata
calagara teh nyaeta panitia. Sabab aya sawatara acara anu panitiana henteu nyitahkeun makalah gitu, tapi secara langsung. Anu kadua nyaeta ngaguar materi sawala, saluyu jeung jejer anu geus ditangtukeun ku panata calagara. Anu katilu nyaeta nurut kana aturan sawala anu geus ditangtukeun, boh ku panata calagara, boh ku panumbu catur. Anu pamungkas nyaeta aya pancen ti pamilon. Pancen pamilon dina sawala teh diantarana nu kahiji aya ngaregepkeun masalah anu ditepikeun ku pangjejer atawa narasumber. Anu kadua ngasongkeun pananya ngeunaan masalah anu ditepikeun. Anu katilu ngasongkeun pamanggih atawa kamandang pikeun ngawuwuhan katerangan pangjejer atawa narasumber. Anu kaopat nyaeta nepikeun pamadegan kalawan diwuwuhan ku alasan-alasan anu logis, upamana henteu satuju kana pamadegan narasumber. Anu kalima, pamilon kakara bisa nyarita atawa ngasongkeun pamanggih, kamandang, jeung pamadeganana upama geus diizinan ku panumpu catur. Panginten sakitu heula materi ngeunaan panumpu catur dina lawungan dinten ayeuna. Boh bilih salami simkuring medar ieu materi, aya hal-hal anu sifatna kirang merenah atanapi aya hal-hal anu hoyong ditaroskeun, mangga tiasa tulis di kolom komentar. Sareng simkuring nada dihapunten, boh bilih salami medar ieu materi aya hal-hal anu sifatna kirang merenah. Di dieu simkuring sami-sami diajar gitunya, mangga tiasa tulis di kolom komentar. Tah teras salami medar ieu materi simkuring nganggo buku sumber atanapi buku bahan ajar. Anu kahiji nyaeta aya buku Cahara Basa Pangajaran Basa Sunda pikeun murid SMA, SMK, MA kelas 11. Teras aya oge sarakan modul pengajaran basa Sunda pikeun murid SMA, SMK, MA kelas 11A. Hatur nuhun kana sagala rupi perhatosanana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui dina lawungan salajengna.